Midang deui. Midang deui. Medar deui. Medar deui. Ngahanca deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lura 101.5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer cerior. Si Koncleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Sareng sena si Akong kamari teu ngadugikeun pamaksadanana juragan dununganana juragan dununganana jadi poho deui juragan Bangir mohon ka Sekar Mayang nya naon walaran ti Sekar Mayang didugikeun oge ka juragan Jami Bangir. Semoga orang lajengkeun si Koncleng rendeng ronggeng karya Bagus Respati. Tah, ayeuna mah mending keneh leureukeun heula ilang teh kaum. Tang tu capek meureunan. Is abdi mah moal tiasa leureuh kan. Mun abdi ayeuna bakal ngabujeung heula ka juragan Jami ingin pikeun-pikeun ieu kaayaan. Sabab dina dinten pageto juragan Jami ingin moal kaget ku kadangkapan urang duaan kitu maksud abdi teh kan. Supados teu ruwas anjeunna teu kageteun kitu. Jadi ilahi ngayana rek terus ka imahna juragan Jamiin ya. Nya beureunan nepikeun maksud jeung kahayang Sekar Mayang sakaligus kabejaan jeung dina poe pageto urang bakal datang. Bener. Nya ari teu capek mah memang aya alusna aya nepungan ka juragan Jamiin. Bari perhatikeun ku ilahing atawa Teleng-teng kumaha raja kaya anu dipiboga ku juragan Jamiin teh. Bener tak? Leres pisan kan gitu. Amanat juragan tangtos ku abdi diestokeun. Ari abdi mah hoyong enggal-enggal tindakanan we kapalai salira agan teh. Margi upama salira agan aya dina kabagjaan tangtos meureunna abdi oge bagja. Namun sawangsulna upama salira aya dina katunggaraan atanapi sedih ya tangtos meureunna abdi oge narang sah kitu kan. Halus. Memang kitu kudu nah jadi badegan satia mah kong. Urang kudu bisa silih tulungan jeung silih kojayan dina kasusah. Malah kuring boga kayakinan ku cara kitu pasti meureunan dewek oge boga karumasaan. Upama tea mah nepikeun ka laksana ka hayang dewek medaga Sekar Mayang. Apa kaulan dewek marek mere hadiah we ka ilaing teh kong. Ngan moal wae ka di
Baca ti ayeuna naon rupa hadiahna mah. Tanda hati dewek aduh bener-bener bunga jeung bagja gitu. Ah, terkadah kikituan kan. Naon anu dilakukeun ku abdi memang tos mangrupa hiji kewajiban. Namung upama salira agan memang bade kitu. Ya terangkung eta mah. Ya tangtu be. Sah, tu numbung dibere hadiah lieun. Kitu. Ada kabeh oge sarua beureudan ka hayang mah. Kitu lieun beurang hadiah. Kuayana kitu ilaing kudu benar-benar ngusahakeun yen naon rupa pamaksudan dewek sing tinekanan laksana sakahayang kitu. Nah, ku abdi didoakeun kan. Malah abdi bakal puasa Senin Kemis imaya sangkan maksud agan bisa laksana. Luyu jeung pangarepan salira agan kitu. Ih, kudu kitu euy. Asal pokoknya mah rupa-rupa tarekah jalankan supaya kahayang dewek bisa jadi kenyataan. Jadi kubaya, rek ini ayo na ilang deh. Mun, ayo na wegan. Sangka naon rupa anu dimaksudkan ku urang teu atah deui. Janten dina dinten pageto urang kaditu teh jurang ngajamihin tos teu kageteun deui ku kadongkapan urang kan gitu. Sanggeusna kitu mah harita akong terus indit deui. Geus poho dikacape sigana teh. Kitu teh mah geus kabayang kumanehna upama tea mah nepikeun kalaksana. Naon rupa jeung kahayang dununang dununganana tinangtu buruhan anu bakal katampa teh kawilang nyugemakeun tangtuna oge. Catur di jalana, akong akhirna tepi ka imahna juragan Jamiin anu harita saperti biasa keur dibaturan kedua gandek satia na nyata si Kondi jeung si Ubeng. Tutas ngawanohkeun diri tur silih bagiakeun sakumamistina harita si akong terus nerangkeun maksud kadatanganana. Langkung tipayun hatur nuhun ajeng hatur punten ieu we ka salira agan di dieu. Rehna abdi kumawan tu nepungan ka dieu. Dunungan abdi juragan Barkin. Dina dinten pageto sejana pangan ka salira di dieu. Nu dimaksud aya lia nyata seja badanten ngeunaan ayana pamulut ti Sekar Mayang. Ngadenge disebut ngaran Sekar Mayang, juragan Jamiin silih teteup jeung dua gandek satiana. Memang salah seorang gandekna cumarita, juragan Jamiin geus miheulaan ngomong. Kelonon. Dewek memang kungsi ngadenge ngaran juragan juragan Barkin teh. Ngan bio nyawi-nyawi Sekar Mayang. Naon-naon hubunganana? Coba terangkan anu leuwih jelas ka kuring. Kieu kan ayeuna ku abdi bakal diterangkeun anu langkung jelas. Da ari ngeunaan Sekar Mayang matangtos panginten salira juragan oge parantos uning ka Sekar Mayang masanes. Atuh tangtu bisa anu tu awuh ka ngaran Sekar Mayang. Malah kawilang ronggeng anu bener-bener dipikahayang ku kuring ya teh. Cikan-cikan-cikan kumaha-kumaha ieu teh maksud anu sabenerna teh cik. Si Akong ngabagi paneuteupna ka juragan Jamiin jeung dua gandekna anu harita merhatikeun ka si Akong pinuh rasa panasaran. Mangga ayeuna ku abdi diterangkeun kan. Janten kieu saleresna magan.
Si Akong atau Derekdek harita nyaritakeun ngeunaan pamaksudanana pangna datang ka eta patempatan. Timimiti nanggap rombongan ronggeng Sekarmayang nepikeun ka juragan Barkin dudunganana katarik hate ku Sekarmayang. Saterusna Akong ngadatangan ka imah Sekarmayang. Nu saterusna putusan ti Sekarmayang ngeunaan tanjakan pamentaanna teh dicaritakeun tayang kaliwat. Juragan Jamiin jeung si Kondi katut si Ubeng eueuh anu nyarita. Tiluanana ngabandungan kalawan Daria pinuh perhatian kana guaran caritaan si Akong. Telila si Akong terus mungkas caritaanana. Oh, kitu maksud kadongkapan abdi ka dieu teh juragan. Ya ayeuna mah nyangakeun bae ka salira juragan. Mung jelas dunungan abdi maksadna dina dinten pagito teh nya bakal nepangan ka dieu eta teh kan kitu. Juragan Jamiin ngarenghap narik napas panjang. Ngareret ka si Kondi jeung si Ubeng. Telila terus nyarita. Bener-bener awewe kaget ya Kondi. Berang beja sarupa kieu teh. Wan di sagigireun rasa kaget teh. Aya rasa bunga oge ya teh ni. Cik. Pikiran ilahin kumaha Kondi. Nah urang bakal narima kitu kana kahayangna Sekarmayang, ha? Ya juragan. Ari ceuk jalan pamikiran abdi mah sigana be geus kapikir ayeuna mah meureunan ku Sekarmayang teh. Naon meureun kudu capek-capek jadi ronggeng. Terus naon teh upama ayeuna miharep ku jalma anu loba raja kaya narik naon meureunan jadi ronggeng terus-terusan. Ngan ieu mah sarua be jeung ngadu kabeungaran kan. Udah wek batu kudu ngerasa serap ku soal raja kaya. Upa loba-loba harta bana woy. Upama memang gitu kayang Sekarmayang. Rek minta naon wae mual burung di tedunan ku dewek kio. Ya atuh ari. Tos jelas gitu mah nyangakeun be kumaha juragan. Nu penting dina dinten pageto ya juragan Barkin pada ka dieu tah kan. Balas Sekarmayang oge. Nya panjer ka dieu eta teh kan. Gitu sanes Kang Akong. Ceuk si Kondi ngareret ka si Akong anu direret unggeuk harita terus ngajawab. Jelas bakal ka dieu Kang. Sabab engke anu bakal nangtukeun mas kawin teh nyatana Sekarmayangna langsung. Dengan urang di dieu ngariung meureunan. Juragan Jamiin ungut-ungutan nyerenge seuri bari ngomong jero hatena. Geus kapikir meureunan ayeuna mah ku si Sekarmayang. Yeun hirup hirup terus-terusan jadi ronggeng dengan ukur susah jeung susah bae. Ngan ieu nu mah teh kanjakal tempat aya jelema anu sababad jeung diri aing. Terus arwah deui miharep ka si Sekarmayang. Kalau aku mah oge aing kudu meunang ya mah. Ayo hayang nyaho aing nepikeun ka mana taraja kaya anu dipiboga ku si Barkin dedah. Si Akong telila aya di imahna juragan Jamiin teh da puguh pentingna mah nepikeun acara pikeun poe pageto. Oh cumun da pentingna mah ngadugikeun naon anu jadi pamaksadan tadi we anu dilisankeun ku abdi teh. Atuh ayeuna mah panginten abdi teh muhun bade sejamitan be. Kitu kan. Oge muhun ka Akang duaan ye bade pamitan we abdi teh. Margi tacan leureuh pisan ieu teh. Juragan Jamiin neuteup antep ka si Akong terus nyarita. Ya atuh jug kali tu arek balik mah. Ubiyakeun we ka dudungan ilaing. Uring geus sayaga kitu pikeun ning harupan acara dina poe pagetok. Oh.
kan? Oh, eta. Ulah nyeri hati gitu, Papa Sekarmayang. Benang kukuring. Gitu. Juragan Jamihin bangun anu yakin jeung rada sombong si Ganate. Yen dirina leuwih sagala-galana tibatan Juragan Barkin. Sanggeusna si Akong balik, Juragan Jamihin terus ngobrol jeung dua gandek satiana. Oh, dewek, benar-benar tuh arti, oi. Ya, aduh, Sekarmayang teh gitu, gitu aja. Oh, maksud dewek teh, kahayangna teh datang tina hati, nah, gitu. Cik, kumaha. Cuman deh, kondi, et jeng ubeng, mana kumaha, cik. Si Kondi anu panghela na nyarita. Ari cek abdi mah kapikir merinan ayeuna mah ku Sekarmayang degan. Yen ngandalkeun kahirupan jadi ronggeng memang moal pindanggih jeung kasenangan. Ngan anu matak hanjakalna teh. Ku ayana deui jalma anu satata sababad jeung juragan nepikeun ka akhirna Sekarmayang aya tanjakan saperti kitu. Kawilang masalah anu teu bisa dianggap enteng ieu teh gan. Nah, maka yang itu bisa dianggap enteng segala rupa sih kan nih. Nu jelas dewek boga keyakinan jadi na soal kabungharan Raja Kaya. Mau-mau maka mundur ku si Barkin dewek mah. Nu penting asal benar si Sekarmayang bisa ke pemiliku dewek gitu. Si Ubeng nih lumayan caritaan. Ari cek abdi mah memang orang teu kudu ngarasa salempang kan. Tapi ketang dina masalah ieu mah engke kumaha juragan we eta mah sabab ieu mah patali jeung soal kawani dina hal nangtukeun jeung pagede-gede mas kawin teh eta mah. Si Kondi milu nyarita deui. Tapi urang kedah emut kan. Sekarmayang ayeuna lain Sekarmayang anu ngan sakadar ronggeng ungkul. Ajen pangarti na adu kacangking kudirina kawilang teu bisa dianggap enteng gitu kan. Iyo ge kudu jadi dasar tinimbangan pikeun urang gitu kan. Juragan Jamihin neutup seukeut ka si Kondi terus cumarita deui. Jadi maksud si lain teh urang kudu sieun ku si Sekarmayang gitu. Gitu maksud si lain teh Kondi. Ari sieun mah henteu gan. Dan urang memang kudu waspada. Sabab bisi ieu mah syukur-syukur oge. Memang kitu kaayaan anu sabenerna ti Sekarmayang. Ngan bisi tujuan Sekarmayang aya nu sejena. Geus tangtu kawaspadaan mah dibutuhkeun ku urang eta teh gan. Toko rumah kejeng salempang kondi. Sabab si Barkin oge bareng aja di dia. Sana jannya si Sekarmayang jadi wanoja anu ngarti ilmu bela diri. Kangaranan urang di dia lobaan mapi raku mapi kejeng mereka ya kenting kah atawa tindakan anu lain-lain. Pokoknya mah sana jan kalah kumaha oge. Dewek kudu nepikeun kalaksana renengan jeung Sekarmayang hoy. Nepikeun ka ayeuna. Henteu boleh kapi beungeut si Sekarmayang teh. Duh. Kabayang wae sigana bae upama henteu nepikeun ka kasorang jadi dewek bisa paeh molotot ieu mah. Sekarmayang. Kitu diantara obrolan antara juragan Jamihin jeung dua gandek satia. Nah, mangsa nying hareupan poe pageto di mana juragan Barkin oge sakaligus jeung Sekarmayang bakal datang ka imahna juragan Jamihin. Thank you.
Wargi Dahlia caturkeun Sekar Mayang. Dina wanci petingna rombongan Sekar Mayang ditangkap deui bae ku salah sahiji pangeusi lembur anu sejen. Puguh meh tiap-tiap lembur ngarasa panasaran upama henteu nanggap eta rombongan. Saperti di tempat-tempat anu sejen, mangsa Sekar Mayang makalangan ngigal muwuh lalaki teh parebut hayang paheula-heula jeung palila-lila dina padeukeut jeung ngigal marengan ronggeng Sekar Mayang. Obat pada rajiki ayo ngaturkan tilam sono pada sono kasadaya pada sono anu bage lumayuna di antara anu lalajo sakitu loba na jeung pagelek-gelekna aya jalma nu kawilang anyar pinanggih ngambah ka eta pilemburan. Nyata tayalian ti ulong tundong. Nu indit ningalkeun karang gantung geusan neangan anu ngaran si Koncleng. Anu lalajo pada sarua bunga hatena. Beuki peuting, beuki haneuteun malah anu geus kabagian ngigel jeung Sekar Mayang. Teu daek cicing bibirna teh terus be norowéco ngomong. Aduh, ieu lamun seuk dewek jelema beungkeur jeung teu erak nu sejen euy. Wani aing mah sanajan nepikeun ka dua poe dua peuting oge ngikel jeung Sekar Mayang mah. Lah, ieu suka yang sugema karasana ku dewek teh. Aduh. Ceuk eta lalaki anu sabenerna mah geus kawilang aya umuran. Malah geus teu pantas disebut ngora. Baturna anu nangtung digigireun manehna teh nyerengeh seuri bari nyarita. Tapi kudu ingat euy ka pamajikan jeung anak. Urang di dieu ngeunah-ngeunah suka-suka nganter ka hayang, tapi tetela dina waktu balik ka imah mah anger bae ka susah teh. Temongan. Dewek mah euy teu ingat kana naon-naon keur ngegal mah euy. Teu ingat kana hutang, teu ingat ka anak pamajikan. Pantes ae lamun loba lalaki anu ka pati-pati ku si Sekar Mayang teh euy. Aya aki-aki anu teu jauh ti dua lalaki anu memang milu lalajo. Harita nemrong milu ngomong. Iya lain. Ari abah mah meunang kitu jang lamun hayang ngigeut jeung eta si Nyai Geuli Sekar Mayang teh meunang diu. Bener badan ditilik-tilik mah lain bae haribu sora dan tapi oge geuna. Wanda kapeng behong ajang. Bisa gitu pohon abah ngigeut jeung manehna gitu. Bah, maki kudu jeung ngomong kitu sagarung papa. Asal memang abah boga keur mayarna, habak we ka nyang ngegal sing wareg. Teu kudu make bingung-bingung, bah. Buguh ge. Ngareng ka hayang teh ieu teh gede, jang. Ngan duka ding geu bisa henteu nangigal rada jang. Apa meureunna dari geus korot dieu batur teh lek auk. Ah, naon susah ngareng ge atuh bah. Ah, saha kaenya? Darkeun lah asup ka tengah pakalangan bah ditu tuh. Piraha ku make jeung kudu sieun oraman. Heungan ka dewe bah bisa aya nu ngaledot. Yee, lain nyari hari abah mah. Ningali keur ka kita kedajang deuh. Kebayangkeun ku abah lamun Sekar Mayang jadi bayu. Aduh. Weh, meureunan bakal leuwih waas deui katingalina teh nyajang. Aduh, abuh. Ngudnya aya yang gera-gera. Ngora deui we, abah lamun jeung ngora keneh mah heuh, abah geus moal aya-aya deui.
langsung we dilamar ku Abah mah. Asli na jang moal dienggengke deui tah. Eh, moal. Siapa ngarasa? Ngora keneh meureun ngaco eunteun teh. Yeuh. Kangaranan geus kolot saperti Abah mah lain ngora deui, tapi kalah beuki kolot tangtuna oge. Bener teu euy. Sok atuh kaya mah, rek ngigal mah jik atuh. Bisi ngacai ke. Aduh. Iya, itu kan dingin gede jang. Pupuh ya tetap mawa bakarana. Baik-baik dihayang weh ya deh. Aduh. Aduh, hati matuh ya. Ini hai-hai ngan erek-erek yang. Ya. Ya, lala jok na. Kan dia ada bari jeng ngasuh hinju ya deh jang. Aduh abon ti lembah tempat anu sejen kadengan anu ngagorowok di antara suara gamelan anu ditabe. Hei, ulah saraka hei igelna anu sejen oke hei yang kabagian hei yang kabagian ngasan igel jeng sekar mayang hei ulah lecek hei ulah lecek sorangan sok giliran bisa dibajak ku dewek ya. Antarana enteuna sirik na parebut mangsa giliran ngigel jeung ronggeng Sekar Mayang. Ah, kunaon euy antang-antang teuing tang ngigel jeung nu geulis teh. Kadewek oge can kabagean ye. Burungkeun euy. Pilih ganti atuh. Dahlia, waktu acara lekasan. Waktu sedage parantos lekasan geningan tekar haos. Rengsen Sekar Mayang manggung, tos beres. Ya, tekar haos gening waktu sedage di studio ge parantos rengse. Duh, hanya kau bisanya. Biasalah enjing orang ngajeng kendainya apunten dinten dia megedah katuna deui wae kawagal deui ku waktos. Ya. Tos abias ya. Insyaallah lah enjing orang samper deui wargi Dahlia sadayana atuh dinten ieu masih kuring kada undur pamit hatur nuhun kana sadaya paratos sadana hapunten samudaya kelepatan wilujeng kantun ka sadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak-enak kalangamnya Dahlia prung ah go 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 goyang wargi Dahlia cag heula urang ecagkeun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi kakantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101.5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.